Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin. Kumaha da aman sadayana? Alhamdulillah. Alhamdulillah bisa rahmat ya. Sadacan dilajeng diajar, ayeuna urang ngadu akhlak sapertos langkung berkah ya. Mangga dipimpin ku KM. Mangga. Sadacan diajar, ayo urang ngadoa di kawitan. Ratus ringse nasihan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enak kumaha di absen kantong. Anu kantong. Parahan sareng Muhammad Bawang. Parahan. Kumaha parahan? Apa ya? Kas jadi Hai kumaha? Apa ya? Wan. Dia sakit. Halimah sakit. Terus ini. Hai, toh. Ini atas. Terus ya. Ya masih suakannya. Sanajan panas ya, sanaos hareudang panas da kumahanya. Di dieu mah hawana unggal dinten memang hareudang. Ya. Minggu kemarin diajak naon? Cerita pantun. Ya analisis ya, carita pantun ya. Ayeuna sami ya, masih carita pantun, mun ayeuna mah pintonan atanapi tampilan carita pantun ya. Maka ayeuna aosna kompetensi dasarna Halimah. Masalah hiji deui sana. Nur Halimah. Ya, dibaca heula. Kompetensi dasar Katitik 6 cerita cerita pondok puisi dengan perhatian struktur dan kaidah bahasa. Ya, jantan ayeuna ngarobah carita pantun kana wangun anu sanes tiasa cakpon drama puisi sareng sajabina. Tapi ayeuna hideung ya sanes ngarobah kana puisi carita pondok novel sanes. Tapi ayeuna hideung ngarobah carita pantun kana drama ya. Dramana nganggo wayang dina kertas sapertos wayang golek ya. Sadayana ayeuna urang teraskeun ya nonton carita pantun anu minggu kamari ya. Mangga ditonton di taliti ya. Aku di Jepang Jaya
macamnya kieu gancana sok teh nasi anjeun kopi sawarna aya ruku saku jeung saya bana lagu kan Ini perlu di kantor harus dengan satu buah atau dia kuruhui. Nah, asli pisang tuh kapan lain kuruhui ada itu ya. Terus ya, terus aku saja bukan sama ini. cenah mami dia cenah sih satu tahun lagi rakyat lukanya dan kurang kenal Iya. kok cenah cicing di negara nantang ke hiji itu di Mas Dewi naga ningrum san di Mas Dewi makanya teh saya apa panggungan kawan ieu dipunta usiang ieu siana teh kunaon nyata ku bokor supaya ada bisa juga lucu keueuh anak teh kalau kata pakai dah cenah ada cicing di negara ieu tah kitu anjeun kudu bisa anu kadua ijen patunggalan jeung kaula lamun anjeun gagas sakti baik cicing di negara itu mah Ayat dua pemerintah. Iya. patunggalan ditinggali da apa kak istrinya ya aya panita aja suka si teh ujungan teuing sababulan Apa? sina kula ujungan hai bohong buka cina kadinya saya pemantati barang dibuka teh yang bener bisa gurung kusinyal teh nyata bokor cina kadeuleuk kusilain ya teu naon meureun kula ngelepat gitu lamun patunggalan mah teu pisah-pisah salia aja kula mau ukur rakyat leutik rakyat cacah kulicahan boro-boro ka bisa duit jeung anu gede jelema gedean sasa leutik diberi parun teu pisah-pisah kanjeng kurang aja temen dasar sifatna panuwijaya terus diseret yuk keluar nyata abida ajar suasi diseret keluar tapi ke gorong kesan katong video sagede siking kadong sangat kerek video sagede siking gaple anak kulucur kesan kulucur video sagede cikure dan jangan jadi tajam aku mau bersaka apa sabang ke bakal kudratnya tadi suku gunung parah bakal jadi petapa kita belajar kerja dan meraih naga biru Meraih naga biru. tak kenal rusak dia dan jangan cerita lila dia Ya, masih semangatnya. Sekarang semangat. Iya. Terus aja. Terus tuang, kedana. Alhamdulillah ya. Anu nembe teh carita pantun naon judulna? Jiwa Manara. Ah, Jiwa Manara. Anu katakep tadi tokohna saha? Raja. Ya, Barma Wijaya. Sareng Dewi Naganingrum teh anu katakep. Memang kita cuplikan unggulnya upami sadaya nama saja pajak teh. Ya, tidak terus dibagi kelompoknya kamari 1, 2, 3 ya. Ayeuna aku bapak dipasihan waktos kanggo persiapan ya. Mangga ayeuna tunggal kelompok kariung ya. Nyiapkeun kanggo pintonan carita pantun ya. Urutan tampilna dikocok ku bapak ya. Mangga aku bapak dipasihan waktos ya. Orang 3
Ya, tos siapnya. Ya, ayeuna urutan tampilna ku Bapak di undi ya, alias di kocok ya. Bapak tos bikin kertas tilu ya, ieu teh sanes sama kelompoknya ieu mah urutan tampil ya. Bapak tinggalin ya. Saatnya jam ke-6 dimulai. It's time to begin the sixth lesson. Ya, anu kabagian ke hiji saha? Anu ngomong gitu. Ya, wayangna Bapak eta mah benar-benar teu ningal kertasna. Benar-benar kalaksan kemarin. Ya, Pak, siap? Siap. Ya, Pak, tepuk tangan kanggo kelompok hiji. Ya. Pak. Dak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Drama Sunda Ciumanana. Kacaritakeun dua patih sakembaran. Patih Kurawesi jeung Puragading. Sajana ka pasamuan bawana hayam sahiji patepung di alun-alun jeung Ciumanana.
Deka mana paman? Obat ngeleduan. Nah, mana wani-wani yang nyebutkan paman? Kapan ayat teh Pepati? Disebut siapa dae, disebut paman geng umur. Nah, mana anak saha? Anak bapak, Saha bapak mana? Saki Indung. Indo mana teh saha? Kapan nama kan bapak? Patih duaan salesirian ngadenge omongan Ciu Wanara bari tuluy ngadeukeutan nukeun nyelek hayam. Di mana mau hayam? Mana halus-halus teuing? Turun nanti sayangna sama ini tiga bapak jago, asana timnan do. Atau buku yang setiamak melupakan mempakarakan cingalikan. Tah ngeri bututna. Abong-abong Ih, abang-abang mas songong. Patih ngajak ngadu hayam bari ngucapkeun hayamna tina kisah. Ciu Wanara oge ngalepaskeun hayamna. Keur bae diadu, kacaritakeun hayam Patih nu eleh. Eta dua patih teh ngambek, Ciu Wanara kaleungit ninggalkeun tempat eta. duh rai tiwas hayam orang pae udah leungit. Keun wae taksiran anak siluman. Eta dua patih tuluy arindir ninggalkeun tempat muru ka Paseban. Kacaritakeun lengser jeung Ciu Wanara. Neka mana uang? Mereka Paseban melu bawa Mau tahu tuh jempuri. nya tahu. Da bapak iga kakara. Lengser ngaleos ngindit ka Paseban, dituturkeun ku Ciu Wanara kacaritakeun geus nepi ka Paseban. Asep di mana? Kapan we ti pasudusunan? Banyak kuningan ngaran Ciu Wanara, potati balangtrang, aki balangtrang. Syukur ting juragan, ku geus kaharti. Ieu wae mah saha? Asep, ieu mah Paseban. Aya nu support obat, mata loba naon? Kursi gading dapur intan, Perhati naon? paranti lagi raja. Kumaha dapat kumpul di dieu kan? Ulah isi dorakan. Ciu Wanara teu ngaguguk kana panyaran lengser. Geuk wae Ciu Wanara diuk dina kursi, tapi kursi nu didiukan teh remuk lantaran teu kuateun ku awak Ciu Wanara nu berat. Lengser luaseun. Duh, agan tiwas orang teh tangtu cilaka disel-sel penuh kabungan. Ciu Wanara kalah seserian meninggal ganggang. Seperti naon? Ranjang ganti ya, dibagi pulau raja. Ciu Wanara tuluy naek kana ranjang kantil, tapi ayeuna mah ku lengser teu dicarek kacaturkeun Ciu Wanara jeung lengser geus aya di pasamuan payuning Ratu Galuh. Maneh urang mana? Abi urang geus sunten. Saha ngaran? Abi teh Ciu Wanara. Rek naon sejat datang ka ieu? Sim jari nyorong kadu hayam, tapi pulang ku awan. Mana hayamna? Hayam ditinggalikeun ka Ratu Galuh. Ratu Galuh marios hayam ayeuna Ciu Wanara.
Iya hayam teh di mana asalna? Sumohon, pariksa Gusti, ari hayam abdi turunan ti sayangna. Ibu bika Bapak jago, kada usah tahun hiji, sayangna kudu kanagan. Palingan hayam teh bet alus. Sabuat kitu Dewi Pangrenyep ngaharewasan ka Lengser. Lengser sok inget ka embana galinduk. Basana keur waktu babar di kakaya ari ayeuna nu dipicen datang di ka payunan ratu. Aing teh kalangkung sieun. Bontong dianggo sieun sabab ieu boga ibu ayeuna mah geura aku ku gambaran. Mangke lengser ku aing dipikir heula. Ratu sasauran ka Ciung Wanara. Abdi mah Teu bantu tumpah. abdi mah Teu bantu tumpah ngan cijarek numpangkeun umur. Hade ari teu teh gamah kana umur. Pilaweunana nyaeta ti aing nagara sabelah. Sumangga ulah bulan penting ge sejang gilingan. Hayu gerak pek mangkalan bobotohna pati dua. Hayam diadukeun. Itu teuneng ieu ludeung. Wani sarua daekna. Hayam teh perak bae abad. Silih pacok ku pamantuk, silih gintik ku jangjalna, silih peupeuh ku sukuna. Hayam sarinja bedasna, lila-lila hayam Ciung Wanara kadeuseuh. Hayam teh pek kapaehan, hayam teh dibanjur tuluy hayam diadukeun deui. Keur kitu datang naga wiru ti Gunung Padang nurup ka hayam Ciung Wanara. Akhirna hayam Ciung Wanara bisa ngelehkeun hayam Aryana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ya kalau itu sekarang ya teman-teman ke kelompok hiji ya saya bisa ya luar biasa ya salah jangan kelompok dua ya mana kelompok dua itu oh iya ya maka sok ya kelompok dua
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Carita Cium Wanara. Zaman baheula aya hiji kerajaan gede di Pulau Jawa disebut Kerajaan Galuh. Kerajaan ieu diparentah ku Prabu Pramadikusuma. Prabu Pramadikusuma ngabogaan pamajikan dua. Pamajikan kahiji namina Dewi Naganingrum, sedangkeun anu kadua namina Dewi Pangrenget. Raja Pramadikusuma tos lami nyuhunkeun pidua ka Gusti supados dipaparigikeun putra. Tapi tos lami dua pamajikan teu didengeunna. Sanajan geus getol menta ka Nu Maha Kawasa tapi pamenta teu dikabulkeun wae. Geus lila marentah kerajaan raja mutuskeun pikeun petapa serta sebab eta anjeunna ngaroan mantri favoritna nyaeta Arya Kebonan, menteri anu dipercaya ku raja di kerajaan. Hiji poe Arya Kebonan datang ka kerajaan pikeun yang hareupan raja. Arya Kebonan uningeun yen raja keur istirahat ngagoleh ka kamar. Teu noleh hate kacidahan jakal teu bisa langsung nyang hareupan raja. Kusabab anjeunna panginten anjeunna sare Arya Kebonan alhamdulillah. Bade nikmatnya janten raja sagala dilayana teu kawas kuring sanajan geus gawe lila tetep pun jeung senang mana teuing bagja lamun kuring janten raja. Raja nu ngandingeun keluhan Arya Kebonan nuwat hudang anjeunna. Anjeun hayang jadi raja Arya Kebonan. Duh raja abdi, hampura satu acana. Sugan teh raja nuju sare di kamar. Arya Kebonan rewas teu kaukur. Teu nyangka raja ngadenge pangaduana ngarasa dosa. Arya Kebonan teu bisa ngajawab pananya raja. Upami anjeun leres-leres hoyong janten raja, sae kuring bakal masihan kerajaan kuring. Salami anjeun tiasa ngajalankeun pamarentahan anu adil sareng jujur. Abdi hoyong tapa, abdi percakeunkeun dua ratu abadi. Ingat anjeun kudu bertindak bijaksana salaku raja. Duh hapunten abdi raja tina kasalahan hamba ka anjeun ieu. Tapi lamun emang raja percaya jeung daeng masrahkeun kerajaan Galuh pakuan ka kaula, tampu kaula bakal nurutkeun amanatna. Syukur atuh lamun anjeun daek jeung ngarasa siap ngajalankeunna ti mimiti wengi ayeuna ku disaksian ku lengser abdi nyerah karajaan abdi. Anjeun abdi gentos nami anjeun janten Raden Galuh Brahma Wijaya Kusuma. Sapartos dipasrahkeun raja enggal-enggal ngalias dipayunna Arya Kebon sareng lengser. Engke raja sang Permana Dikusuma jadi Brahmana ngaranna Ajar Sukase. Arya Kebonan kacida bunga ganti ngaran jadi Raden Galuh Brahma Wijaya Kusuma. Ayeuna manehna geus jadi raja beunghar, sedangkeun lengser sasama menteri ayeuna kudu nyambah anjeunna. Lengser, ayeuna maneh kudu neungel goong jeung bewara ka rakyat yen raja sang Pramana Dikusuma geus jadi ngora deui. Jeung ingat lengser ka kuring
Anjeun dilarang pikeun nembongkeun rahasia, lamun ngalanggar maneh ku urang pasti dipaehan. Nuhun Raja, abdi bade ngalaksanakeun parentah anjeun. Lengser kalayan hatena rada keheul ningali rajana neunggelan goong. Sajongjongan lengser neunggel gong bari ngabewarakeun ye raja geus ngora deui. Masyarakat Galuh pauan kabeh percaya sabab maranehna oge nyaho reun raja teh jalma sakti. Raja Galuh Pakuan nu anyar ngarasa dirina kawas geus poho kana talatah permana di kusuma. Dina hiji poe Dewi Naganingrum jeung Dewi Pangrenyep datang ka raja. Tujuan datang dua permaisuri teh bakal nyaritakeun ngeunaan impian maranehna tadi peuting. Gusti, tadi wengi urang ngimpi urang duaan. Kungsi ngimpi sarua urang ngimpi kaparungan bulan murag dina pangkuan urang. Nurutkeun saurang brahmana ngaranna Ajar Sukaseri, urang duaan bakal boganan lalaki. Naon mustahil. Lengser gerak teang Ajar Sukaseri pikeun nyahang hareupan kuring ayeuna pisan. Nuhun Raja. Baginda anu rek ngeureunkeun Raja Sukaseri geus sayaga putrina. Raja marentahkeun kadua permaisuri pikeun nahan dua kuali dina beuteungna sangkan ketinggali keureuneuh. Hampura paduka ieu brahmana anu ngaranna Ajar Sukarasi datang anjeun ari kabonan raja. Heueuh anjeun Sukaresi, coba tebak naha dua permaisuri abdi reuneuh atanami hideung. Nuhun reuneuh Gusti. Bedaan eta budak lalaki atawa awewe budak kuring. Mumutkeun titinggalian hamba anu jahil, dua putra raja duanana lalaki. Raja ngambek kawah nu ditalian kana beuteung, dua pamajikanna langsung ditinggalkeun. Pajarkeun Sukaseri jempe tetele amarahna teu tamat di dinya. Geuwat manehna ngajong kuali eta nepi ka kampung anu kapuragan kawali disebut Kampung Kawali. Anjeun bener-bener ngaganggu kuring. Abdi bakal bunuh anjeun. Ujug-ujug Sang Prabu nyebut Prabu nyabut keris tuluy ditusuk ka Ajar Sukaseri, tapi mujijatna keris eta bengkok. Naha keris ieu jadi bengkok? Nah, raja hoyong abdi maot, upami kitu abdi bakal maot. Ki Ajar Sukaseri langsung tapa, awakna langsung murag kana taneuh. Sedangkeun nyawana balik deui ka Gunung Padang. Kahareupna Ki Ajar Sukaseri bakal jadi naga anu dingaranna Naga Biru. Sebab
Dingarana Nagawiru oge pedah warna biru. Di kerajaan aya kahiji kajadian anu aneh anu diomongkeun ku Ajar Sukaseri tetelena bener. Tua Permaisuri lengser hamil. Saenggeus 8 bulan Dewi Pangrenyep ngabarkeun hiji putra Sang Prabu Masihan eta budak teh namina Haryang Banga. Sedangkeun Naganingrum can ngalahirkeun. Sang Prabu merasa aneh sebab geus 10 bulan Naganingrum beuneuh tapi teu aya tanda-tanda ngalahirkeun. Dina hiji poe Baginda datang ka Naganingrum nganjang ka pamajikanna. Naha anjeun cerik dinda, kunaon anjeun ngajadikeun anjeun sedih parantos kieu. Abdi sedih sabab geus 10 bulan orokan anu kukuring dikandung teu acan lahir ka dunia ieu. Samentara eta orok Dewi Pangrenyep geus lahir. Sabar dinda dina waktuna orok nu dikandung oge bakal lahir ka dunia ieu. Urang kudu loba ngadoa kanu Maha Kawasa sangkan lahir orok nu dikandung leuwih gampang. Saenggeus raja ngahibur Dewi Naganingrum, ujung-ujung jabang orok anu dikandung dina kandungan Naganingrum nomi. Hei Brahma Wijaya seueur janji anjeun didikan jilapi anjeun sok ngalanggar hal-hal anu kejam. Moal lila deui kekuasaan anjeun langsung pondok. Aya suara anu jero beuteung. Kejadian aneh si Jablay. Kejadian aneh si Jabang Bayi ngomong eteh ngajadikeun Raja Kacida ambekna jeung sieun ku ancaman eta Jabang Bayi. Manehna hayang meunang leupas tina petuh jeung ancaman manggihan cara pikeun ngalahkeunna. Manehna ngagero jeung menta turun ka Dewi Pangrenyep sedangkeun dipasihkeun jeung orok Dewi Naganingrum. Punten Baginda aya naon raja manggil hamba. Pangrenyep anak anjeun Haryang Banga anu bakal ngagentosan abdi ka hareup. Oh leres raja, upami kitu kuring bunga pisan pikeun anjeun. Tapi upami Naganingrum ngalahirkeun putra anjeun putrana kedah dipalikeun ka walungan. Nuhun Gusti, abdi bade ngalaksanakeun parentah anjeun. Kalawan gumbira Dewi Pangrenyep langsung ngalaksanakeun parentah salakina serta nyusun strategi sadaya karaji dilarang ngabantosan Naganingrum ngalahirkeun. Kabeh kudu ninggalkeun imahna nalika Naganingrum ngababarkeun. Saenggeus reureus 11 taun Naganingrum neangan paraji tapi
Nu kapanggih sadayana parantos mangkat atas parentah ti Dewi Pangrenyep anu Timburu. Aduh, betul abdi mulus. Ini nyeri. Jika abdi bade ngalahirkeun ayeuna. Dewi Pangrenyep anu ngadenge Naganingrum rek ngalahirkeun datang pura-pura nulungan. Oh, Naganingrum anjeun bakal ngalahirkeun anak anjeun bakal dilahirkeun. Hayu, abdi bakal mantuan anjeun ngalahirkeun. Naganingrum teu acan terang kumaha jalma ngalahirkeun. Ceulina ditutupan kapas bari panonna ditutupan lawon. Naganingrum teu ngarti terus turut kaparentahan Dewi Pangrenyep. Teu lila Naganingrum ngalahirkeun budak lalaki anu kasep. Orok eta gancang diasupkeun kana kandaga dibere endog hayam. Sanggeus eta orok asup kana kandaga tuluy dipalidkeun di walungan Citanduy. Orok anu dipalid dilaporkeun ka raja eta anak anjing. Punten Raja, kuring kakara mantuan Dewi Naganingrum ngalahirkeun orokna, jeung katinggalina Naganingrum ngababarkeun anak anjing. Naon? Naganingrum ngalahirkeun anak anjing. Leuser. Mohon Gusti aya naon? Gerak bunuh Dewi Naganingrum. Kajadian ieu bakal jadi aib pikeun kerajaan. Mohon Gusti abdi bade ngalaksanakeun perintah langsung. Sanggeus kaluar ti karaton ngarasa hariwang jeung bingung. Turut teu boga hate rek maehan Naganingrum. Naha kuring teu boga hate pikeun maehan Naganingrum sedangkeun manehna oge ratu bager. Punten ratu, kaula dititah ku paduka sangkan maehan ratu, tapi kuring teu boga hate pikeun maehan ratu. Abdi gaduh ide pikeun nyalamatkeun ratu. Kumaha lamun ratu cicing dileuweung? Mungkin kuring bade ngawangun gubuk pikeun ratu ku dileuweung. Hatur nuhun. Anjeun bager pisan lengser. Anjeun masih hoyong ngajaga abdi tina kakajaman raja. Kewajiban abdi ngajaga kulawarga kerajaan ratu. hiji poe kandaga anu ngandung orok ngalangkung ka walungan Cikali. Kandaga katewak dina gunung. Pakakas pamaya ipasan bisa urang sepuh anu dicicingna deukeut walungan. Isuk-isuk aki balangtara jeung minggu langsung ikut ka bukit. Tadi putih hiji balangtara mimpi kapuragan bulan. Numutkeun kepercayaan maranehna mimpi kapuragan bulan
hartina maranena bakal menang rezeki. Manehna duaan nepi ka tepi walungan bumbuna drai dibuka aya kandagaan sareng nalika kandaga dibuka aranjeunna leuwas. Aki, tinggali aya orang di kandaga. Orangna lucu pisan. Nya Nini, rok ieu lucu pisan. Ayo urang bawa ka ieu mah. Nini balantara bunga kacida orangna langsung dibawa dengan Bukna dileuweung orok anu mah ampun napi perawatan asik. Ke aneh orok tok teh tumbuh sehat. Sababaraha taun ti harita orok anu kapanggih di walungan ayeuna umurna 17 taun. Aki jeung Nini nyaah pisan ka manehna. Hiji poe eta budak milu akina aki balangtar ngantrang neangan kai bakal dijual ka kota. Sabot si akina keur sibuk neuteukan kai, anak akina nempo manuk luncat dina dahan. Manuk naon eta Aki? Ngaranna Ciungwanara. Eta sae nya? Heueuh alus kunaon kitu badi ieu terus linglung kana ngaweanana. budak masih jempe bari neutepan tangkal. Manehna jumping sabudeureun nu budak teh dipikawanoh tuluy nanya dikasih Aki. Sato naon deui eta Aki? Wanara monyet. Aki langkung sae upami nami dua sato eta dihijikeun janten nami abdi. Oh nya saya bisa jadi ngaran anjeun Ciungwanara. Sanggeus menang kai cukup duanana balik ka imah babarengan. Dina hiji poe Ciungwanara menta hayam adu ka Aki balangtara. Ciungwanara, Aki kuring hayang-hayang aduan. Naon menta hayang aduan? Aki teu boga hayang aduan cu. Aki mikir sakedapeun sebab hanjakal pisan teu bisa minuhan pamenta Ciungwanara. Gitu aya endog hayang ieu kungkul nu ku urang dipigaduh. Endog naon endog? Pikeun naon endog? Ieu endog teh anu dipalikeun barang maneh keur orok di kandaga. Pikeun ning leuleuman endog ieu indit ka Gunung Padang sarta menta bantuan naga wiru. Oh nyaki, hatur nuhun nya, abdi bakal nyandak nasihatan. Ciungwanara kacida bungahna ngadenge parentah Akina. Tuluy indit ka Gunung Padang pikeun neangan naga wiru. Saenggeus endogna ngahetes serta jadi nu. Ciungwanara kacida bungahna. Saenggeus balik ti Gunung Padang, Ciungwanara nanya ka Eyang Balangtara. Ki saha ari bapa jeung indung kuning sabenerna? Kumahna cara abdi tiasa ngawaler ka atarosan budak ieu?
Nanti sok sebenarnya berarti kudunya di mana asalnya. Ki nah jempe kuring nanya saha induk yang bapak kuring sebenarnya. Cium Rama Anjeun sang permana di Kusuma Raja Galuh Pakuan. Padahal ayeuna raja lain bapana. Bapak abdi Raja Ki nyamuhun anjeun turunan Menak Galuh. Teras abdi hoyong ka karajaan nepungan Raja Galuh Ki. Aki ini pamitnya mungkin abdi bade uih deui pikeun ngajemput. Aki sareng didi saatos sagala urusan abdi parantos rese. Muhun anaki. Awas anjeun jaga dirinya. Aki jeung Nini sedih pisan ditinggalkeun ku anak asuna anu dipikanya tur dipika cinta salila ieu. Saenggeus menang restu jeung mawa jago adu, cium wanara init ka tanah Galuh Pakuan. Hei Anjeun, tong gogoro ka dieu hareupeun karaton. Engke lamun raja ngadengieun aya nu ribut hareupeun karaton pasti bakal paeh maneh. Abdi hoyong yang harupan raja bejakeun ka raja maneh yen cium wanara hayang papanggih jeung raja. Eureun muhun abdi bakal ngadukeun anjeun ka raja. Hapunten raja, aya hiji jajaka anu kasep keur ngacapruk hareupeun karajaan, manehna hayang nepungan raja. Naon? Kunaon eta pamuda ngaganggu payunan karajaan kuring? Gancang sitah sumping ka kuring. Nuhun Gusti. Punten raja, ieu jajakan nu ngarusuh di hareupeun karajaan. Leres raja, abdi sumping bade nepungan raja. Hei pamuda, sahaan nami anjeun sareng di mana anjeun? Nepangkeun abdi cium wanara putra Aki Balang Tarang sareng Nini Balang Tarang di desa Sunten. Naon maksud datang ka dieu? Jadi kieu Gusti, kuring boga hayang aduan anu aneh hidungna reuleuh sataun. Sayangna teh kandaga anu leuwih anehna samemeh megar ieu endog geus kumayangan di walungan. Baginda inget kana Ganingrung anu keur ngandung sataun. Sementara eta Dewi Pangrenyep geus nyahoy yen anu ayeuna aya di hareupeuna nyaeta putra Ganingrung, anjeunna sumping pikeun males dendam. Anjeun hoyong ngadu hayang jeung kuring. Hayang kuring mah can pernah eleh ku hayang lain. Hayang kuring ngaranna jelung. Hayang anjeun pasti eleh. Naon tarohana? Lamun hayang abdi eleh, abdi rela ngorbankeun nyawa. Tapi sabalikna upama hayang raja nu eleh, mugi pasihan satengah karajaan Galuh Pakuan pikeun abdi. Oke lah, abdi satuju sareng saran anjeun. Kusabab Raja Galuh Pakuan merasa yakin hayang jagoan bakal menang. Raja
Guragiru nyokot hayam jago papalantaran serta dituturkeun ku Cium Wanara. Mamimitian dua hayam jalu dilepaskeun pikeun ngalawan. Adu seru antara hayam Cium Wanara jeung Galuh papalantaran. Iya, yang tadi siapa? Hayam rajana eleh pae saked hayam rajana eleh dipacok ku hayam Cium Wanara. Kurang ajar hayam kuring eleh ku Cium Wanara. Najan kitu kuring kudu narima eleh ieu sarta minuhan janji kuring. Abdi bakal minuhan janji abdi. Kuring masrakeun satengah wewengkon karajaan ka Cium Wanara, nagara anu kulon. Samentawis anu wetan abdi serahkeun ka Hayam Bangga putra abdi. Sareng ka masing-masing abdi masihan gelar Prabu. Dina hiji poe Cium Wanara nu geus nyieun penjara besi keur ngurung jalma jahat ngajak Prabu Brahma Wijaya Kusuma jeung Dewi Pangrenyek mariksa penjara nu Prabu Ratu mangga tinggali ieu rohaga panjara. Eta luyu jeung katampuan teu pikeun kamar panjara mangga lebet Gusti. Muhun nya kuring pariksa ieu panjara. Hahaha, alus asup ka jero. Lamun anjeun geus di jero kuring bakal langsung dikuncikeun eta palto panjara. Sanggeus rengse rencana jeung sisaat pikeun ngahukum Prabu Brahma Wijaya jeung Dewi Pangrenyek. Anjeunna tuluy nyaritakeun kalakuan Brahma jeung Pangrenyek ka rakyat kerajaan. Hei orang Galuh Pakuan, dangukeun yen raja maneh Prabu Brahma Wijaya jeung Dewi Pangrenyek nu kejam ayeuna geus dipanjara di karaton. Rakyat sarurak. Hore. Abdi ngahaturkeun nuhun pisan raja. Pasti nagara urang ayeuna bakal aman. Saatnya istirahat di rumah. It's time to have some rest. Alusan maneh Cium Wanara mamancarakeun bapak jeung indung kuring. Kuring bade ngalawan Cium Wanara. Kuring bade ngajalankeun pemberontakan. Hayam Bangga ngambek pisan ngadenge bapakna jeung indungna di penjara. Pertarungan seru antara Cium Wanara jeung Hayam Bangga. Hei Cium, kuring bakal ngalawan anjeun. Abdi henteu ridho. Anjeun nyiksa jeung sareng bapak abdi di penjara. Hayu gelut, ayeuna kuring bakal ngahancurkeun anjeun. Hayu kuring Gelut dilaksanakeun
terus berang jeung peuting. Ujug-ujug muncul Prabu Permana di Kusuma diiringi ku Ratu Dewi Naganingrum serta Uwa Batara Rumungsu. Haryang Bama jeung Cingwanara eureun taruh kieu pamali ngalawan dulur sorangan anjeun dulur kami anu marentahan ieu tanah. Cingwanara digaluh jeung Haryang Bangga manten walungan Brebes nagara anyar. Jeung muga-muga ieu walungan jadi wates jeung ganti ngaran ti walungan Brebes jadi walungan Pamali. Pikeun nginget-nginget duaan yen Pamali ngalawan kadulur sorangan. Sumangga Dewi Pangrenyek sareng Brahma Wijaya anu bisa disebut Arya Kebonan dipenjara ku dosa-dosana. Sanggeus ngadenge keterangan bapana, Cingwanara langsung ngajemput nini-nini balantara sadayana hirup bagja di karatona anu saterasan di ngaranan Pakuan penjara. Saprak harita ngaran walungan Pamali teh katelah Cipamali dina basa Sunda atawa Kali Pemali. Pamali anu hartina tabu atawa dilarang dina basa Sunda jeung Jawa. Sakieu di kelompok abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini kemana lagi? Kami di Borong. Nah, tangan kanggo kelompok 2 ya. Yang luar biasa saya bisa ya. Aya perbedaan seperti ieu mah nami rajana Prabu Permana. Anu hiji mah Prabu Brahma Wijaya. Naon ya? Eta mah beda seperti ya. Oke, nah eta penampilan di kelompok 2 ya. Kumargi ieu waktosna tos F ya. Kelompok 3 ya. Nah, urang lajeng wae nggon payun ya. Sadayana aya bari ditawaseun teh. Teu aya, Pak. Dayanya, iya. Bapak yang utang kalau minggu payun ya, kurang masih materi cerita pantun ya. Ngeraskeun anu kelompok 3 ya. Mangga sadajan istirahat ditutup heula ku doa. Mangga kae. Doa heula. Saat acan nutup pelajaran, orang ngedoa dulu. Doa di kawitan. Suatu serife, masihan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ulah-ulahnya aya evaluasi Bapak ya Bapak kerja karena diisian ku kelompok ya. Atur nuhun sakitu ti Bapak tangti minggu payun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.